Allah Subhanahu wa taala. Henteu dijadikeun kesempatan keras mau shalawat tapi dijadikeun kamaksiatan, naudzubillahi min. Jadikeun sasi ayeuna teh Maulid Nabi, sasi Rabiul Awal teh urang sing bisa ningkat keimanan kurang, kata kuat kurang, kagusti Allah kungalangkungan kurang ngalaksanakan sunnah-sunnah Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Boh dina ibadah sholatna, boh dina ibadah puasana, boh dina silaturahmina, boh dina sanes-sanesna. Margi eta sadaya mangrupakeun contoh nugus dilakukeun, nutos dilaksanakeun ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka urang sadayana sing seneng ka Kanjeng Rasul, sing seneng kana sunnah-sunnah Kanjeng Rasul. Lamun salat padu tambahan salat sunnahna. Di mana urang ngalaksanakeun salat wajib, maka tambahan salat sunnah-sunahna